ieu kado. Kamari aing ngarep-ngarep sugan meunang kado. Emang rezeki anak soleh moal ka mana? Naon nya ieu isina kira-kiranya? Aduh. Aduh. Kunaon deui beuteung puguh-puguh. Teu bisa diajak kompromi. Aya-aya bae. Aduh, mules deh. Aduh, ieu beuteung tos cangkurileung teu laku dieusian bae. Angising. Puh. Kemana si Baim ya? Itu tuh Jerman tuh tuh. Diturunkan lah. Kamar mandi ya. Hah, ke dia lah, store. Kado si Baim lah. Cokot lah, gue mubeng ke kamar mandi manehna. Lega ngestor mah. Heh, tinggal muka kado ya. Teu kuat aing nyaho isina naon. Teh sia, kado aing mana? Pangrasa aing mah teu diteuneun di dieu. Aduh, ieu mah. Kacau ieu mah ieu. Aing nyokot buah. Aduh. Saha deui ieu? Kumaha cokot bae wawanianan. Ampun aing mah. Ih, aya abah debong. Ih, eta mah kada si Boim di bawah si Ono. No. Hei. No, kadiheran si No. Ono, hei, Ono. No, dia kada si Boim, Ono, dibikin ku aing Ono. Ulah, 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 Ono, kada di si Ono. Ulah, Dibikin ulah, ku aing ulah, si Boim, Ono. Ulah, ulah, ulah. Mau dibikin. Mau dibikin ku sia. Dibikin ku aing si Boim, Ono, kada, Ono. Ono, pakai amat sia, Ono. Mau dibikin. Rosotkeun ku aing sia. Ulah, Pak. Bah, mulai. Rosotkeun ku aing sia nya. Pak, ulah, Pak, ulah, Pak. Lah, sia, ya radak sia kadona sia. Ulah, Pak, ulah, ulah, Pak. Ya kan. Pesisir mah ngomong kalau si Boim, hei. Ayo, ayo, ulah, ayo, ayo, ayo. Nih, kabelah, nih, kabelah. Hei, Mong, kado aing sia. Hei, Mong, ieu kado aing sia. Bikin sia Ya, ini nyakut si Ono ya, Boim. Kado. Sia wawanianan nyakut kado aing kan. Ah, ampun aing mah kado aing rusak ieu. Yang penting mah jerona. Yang jerona. Jerona nya. Ah, saya buka di mana tah? Emang nyobe sina kado teh awewe naon tah? Aing nyaho bae. Di nonggo, di nonggo. Bukan ya, ya nek nanaon sina kake ku sia nya. Oke, siap. Ayo, sip. Ayo. Ayo nek naon kado aing dipaling yo. Ayo, geus. Ter, geus geura buka bae teh kadona lah. Nek buka di imah bae teh. Ya ulah di imah geus geura buka teteh ge pan nyeuleu. Tuh tuh aya bangku tuh aya ditu bae tuh. Geus aya. Geus geura buka lah. Naon kudu di imah di imah. Teteh ge hayang nyeuleu. Geus geura buka bae di dieu teteh hayang nyeuleu. Oh teh. Teh teh, sini satu. Nis, ke mana? Kendaraan teh. Geus geura ka dieu. Urang nyeuleu si Serli nu muka kado. Oh, Serli nu meunang. Oh, pugusan manehna. Geus geura buka ieu, kami hayang nyeuleu. Ai Suganti ya, teteh, amun tos si Alda nu meunang. Serli Nisa nu meunang. Oh, pugu si Serli. Geus geura buka kami hayang nyeuleu. Mentang-mentang meunang. Sabar teh. Naon nya ya kira-kira eusina nya? Si aing ku goreng eta butuh eta bungkusna. Naon eta eusina? Ieu baju koko anu ti urang teh ya. Konang ti urang balik deh ka si ya si Ser. Berarti patuker ya kadona. Astajib. Geus geura pake lah, pake. Sia meunang koko Ser. Perjanjianna kudu dipake sia lamun nu meunang kado kamari. Oh, lah kudu dipake. Jadi nama ke koko sia Ser. Oh, geus geura pake lah. Oh, bungana sih hayang meunang. Tah pake tah. Geus geura pake. Geus geura pake Serli eta kokona hadiahna. Aduh. Ulah isin-isin geus geura pake pan perjanjianna nu meunang kudu dipake. Isin teh. Geus geura pake koko jeung kolorna. Geus geura pake ya kolorna. Jangan dipakekeun. Ya make peci sia Serli tah. Kolorna geura pake ulah pokok, geus siap pake ja sekalian. Gitu gitu. Geus geura pake. Ulah isin-isin. Tah, mari perjanjianna kumaha, kudu dipake. Ongko mah keukeuh hayang meunang. Pake atuh. Tah, pecina geus geura bener kan tah. Nama Sally sudah pake. Geulis ya Sally make peci badung we. Kokona sekalian pake, kokona ieu. Pake kumaha perjanjianna? Pake. Anu meunang kudu dipake, naon bae ge meunangna. Pantes ya saya jadi ieu ya. Terus gitu gitu aja isin. Jadi naon ya? Jadi naon ya kira-kiranya? Kekerewet hayang meunang orang meunang kos gitu. Pake. Geus sira pake ya. Kokona pake sekalian ya. Geus make koko tinggal ke masjid adan. Oh. Ka kebon we, ka kebon. Bongana hayang meunang bae. Untung teteh teu meunang jeung si Alda. Ih, pantes amat sih, Ser. Bener, Be. Pantes saya jadi bapak-bapak. Gitu gitu. Isin bapak-bapak teh ka sawah teh ya, pantes teh. Memang. Ah, aya budak sah. Woi, kanu sibuk encan. Geus. Geus ya, kenapa? Astagfirullah. Eh, isina naonna. Oh, aing mah. Untung lain aing nu meunang. Bener. Geus lieur sia, geus lieur. Eh, sia ieu kado tukeran sia ya, patuker sia. Coba sia tuh si Boy, sia. Sia. Oke, geus sia. Nya geus rumit kieu, lain geura. Buka ya, Sia geus sekalian di dieu. Buka. Kayak tadi kosnya ya kado salah ya, guys. Oh, makanya Kayak lagi. Buka geus sekalian geura. Buka pakai langsung. Yo, tadi Buka, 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 buka. Buka. Eh, kemana sih ya? Kita tadi uber. Geus sira pake, pake. Mantap, Boy. Laki Mantap. Pake goblok, pake di sini, pake. Anu meunang kado dipake. Ya, perjanjian. Oke, pake, pake, pake. Ya, ya, ya. Pake, dia pake. Sia nu meunang. Pake tah androk pake. Jalan naon bae ya? Bando euy, bando. Maskara anjing, nu make maskara. Bedak, bedak. Pake sia, pake, pake, pake. Pakai eta goblok awewe tan, pakai Pake, eta. pake, pake ya bando, pake, pake sia pake. Eh, dekat no. Ope ayo. Androkna pake kan. Pake, pake androk, androk pake serangan. Piraki kudu dipake. Pake lah. Kudu kitu. Tah, ku sia tahakan tah. Woi, lipstick woi, lipstick woi, pakekeun woi lipstick tuh wan. Edan. Bedak ini pakbulna ya, di tempat ngebul ya. Bedak pakbul. Ya. Dai, tolongan atuh aing, Dai. Tah, yang aing tah ku sia hakan tah, kado tah ku sia hakan. Geus sia kekerewet Hakan, jeung. ku sia tah hakan tah. Cium tah sana cium. Sigap badun pancoran. Eh, ieu panjang amat yuk. Badut pan kitu mah lain jadina. Pancoran. Woi, tambahan deh, woi bedak na ya. Tah, boy. Tambahan deui, bedak teh. Milik sia. Tah. Karena eta milik sia, goblok teh tah. Geus tarima nasib bae tah. Apa adanya. Weh, Jaho kieu main moal hayang meunang Eh, kado. ih, sia pantasna kuari ka jalan be, ih bari ngamen ih. Eh, teh sia bari ngamen. Nyokot cekrek, nyokot cekrek. Amin dah ya, amin. Amin. Ke setor ka aing setor. Repoh pas kieu main mah.